Bismillahirrahmanirrahim. Alimun yuntafa'u bi'ilmihi khairun min alfi abidin. Alimun ari jalma alim yuntafa'u anu dialap manfaat naon bi'ilmihi kalawan ilmu'na itu alim. Khairun eta teluwih alus min alfi abidin tinimbang sarebu jalma tukang ibadah. Rawahu Ad-Dailami an Ali. Ajaban lim ril mukmin, ajaban kacida anehna. Lim ril mukmini pikeun urusanana jalma mukmin, jalma iman. Inna amrohu kullahu la khairun. Inna amrohu sanyana ari urusanana jalma mukmin kullahu tegesna sakabehna itu amrun la khairun eta yakin alus. Walaisa sareng henteu aya naon zalika itu khair li ahadin eta pikeun hiji jalma illa lil mukmini kajaba pikeun jalma nu iman. In asobat lamun kena hu ka itu jalma mukmin naon sarau kabungahan syakaro tah sok syukuran itu mukmin. Pakana mangka bukti itu syukur khairon eta leuwih alus lahu pikeun itu mukmin. Wa ina sobat jeung lamun keuna huka itu mukmin naon dorou kamadaratan sobaro tah sok sobar itu mukmin. Pakana mangka bukti itu sobar khairon eta leuwih alus lahu pikeun itu mukmin. Rawahu Al-Imam Ahmad. Ajibatu lil mukmini, ajibatu kaget atawa aneh kami lil mukmini kajalma nu iman. Innallaha ta'ala saestuna Allah ta'ala lam yaqdi eta henteu ngahukuman Allah lahu pikeun itu mukmin qodoan kana hiji hukuman illa kana kajaba bukti itu qodo khairon eta leuwih alus lahu pikeun itu mukmin. Rawahu Ibnu Hibban an Anas. Ajibatu ngarasa kaget kami lil mukmini kajalma nu iman wa jazaihi jeung ngarasulana itu mukmin minas sukmi tina sabab panyakit. Walau ya'lamu jeung lamun apal itu mukmin makana perkara lahu anu eta tetep pikeun itu mukmin pisukmi dina panyakitna atawa dina geringna ahabba eta leuwih mikaresep itu mukmin ayakuna kana yen bukti itu mukmin saqiman eta anu gering atana pinu panyakitan. Hatta yalqa sahingga ia nepungan itu mukmin Allah azza wa jalla ka Allah ta'ala azza wa jalla. Rawahu At-Tabrani an Ibni Mas'ud. Ajibatu ngarasa kaget kami limala kaini kadua malaikat minal malaikati nyatana tisapalihna pirang-pirang malaikat nazala turun itu malakain ilal arudi kabumi. Yaltamisani barina nyuprih itu malakain abadan kahiji jalma fi musallahu anu aya dina tempat sholatna itu abdun. Palam yajida tuluy henteu manggihan itu malakain hu ka itu abdun. Suma aroja tuluy madep itu malakain ila robbiha ila robbihima ka pangeranana itu malakain. Faqala mangka nyarita itu malakain. Ya Rabbi kunna naktubu li abdikal mu'min fi yaumihi wa lailatihi minal amal kada wa kada. Ya Rabbi he pangeran abdi kunna geus bukti abdi naktubu eta nuliskeun abdi li abdika pikeun hamba gusti al mu'mini anu iman fi yaumihi dina poyananana abdun wa lailatihi jeung peutingananana abdun minal amali nyatana tina amal kaza kana anu wa kaza jeung kana anu. Pawajadna maka manggihan abdi sadaya hu ka itu abdun qad habasta anu nyata nahan gusti hu ka itu abdun fi hibalatika dina
tambang Gusti dina tali Gusti. Falam naktub mangka henteu nuliskeun abdi lahu pikeun itu abdun syai'an kana hiji perkara oge. Faqala mangka ngadawuh saha Allah Ta'ala Azza wa Jalla, Allah Azza wa Jalla, uktuba li abdi amalahu fi yaumihi wa lailatihi. Uktuba kudu nuliskeun anjeun duaan li abdi pikeun hamba kami, amalahu kana amalna itu abdun, fi yaumihi dina poyananana abdun, wa lailatihi jeung peutinganana abdun, wala tungkiso jeung ulah ngurangan anjeun duaan min amalihi tina amalna itu abdun syai'an kana hiji perkara oge. Alayya eta tetep ka kami ajruhu ari ganjaranana itu abdun, ma habastu ma tegesna perkara habastu anu nahan kami hu ka itu si eka itu kana itu ma. Walahu jeung eta tetep pikeun itu si abdun ajruma ari ganjaranana perkara, kana anu geus bukti itu abdun ya'malu eta amal itu si abdun kana ma. Rawahu At-Tabarani an Ibni Mas'ud. Ajibatu ngarasa kaget kami lil muslimi pikeun jalma Islam idza asobat di mana-mana kena hu ka itu jalma Islam naon musibatun hiji musibah ihtabasa maka ngitung ganjaran itu muslim wasobaro jeung sobar itu muslim wa idza asoba jeung di mana-mana kena hu ka itu muslim naon khairun ka alusan hamida maka muji itu muslim Allah ka Allah wa syakaro jeung syukuran itu muslim ka Allah. Innal muslima sanyana ari jalmanu Islam yujaru eta bakal diganjar itu muslim fi kulli syai'in dina saban-saban perkara hatta fi luqmatin sehingga dina huapan yarpanu anu ngahuapkeun itu muslim ha kana itu luqmah ila fihi kana cangkemna itu muslim. Rawahu Al Baihaqi an Sa'id. Ajibatu ngarasa kaget kami li talibid dunya ka jalma anu nyuprih kaduniaan wal mautu bari ari maut yat lubu eta nyuprih itu maut hu ka itu si talib. Wajibatu jeung aneh kami li ghafilin ka jalma anu goplah kana amal walaisa jeung teu aya Allah bimaf'ulin eta anu bimafulin et bimagfulin atuh eta anu poho anhu ka itu si gofil. Wajib tu jeung ngarasa aneh kami li dohikin ka jalma nu seuri mil barina minuhan fihi kana cangkemna itu si dohik. Wala yadri jeung henteu nyahun itu si dohik rudia naha dipikarido itu si dohik anhu ning kitu arudia naha dipikarido saha anhu itu si dohik am sakhito atawa dibenduan itu si dohik. Rawahu Ibnu Adi an Ibni Mas'ud. Ajibatu ngarasa kaget kami liman pikeun jalma yastari anu meuli itu umman al ama al mamalika kana pirang-pirang abid bimalihi kalawan hartana itu si umman summa yu'tikuhum tuluy ngamerdekakeun itu si umman ka itu mamalik kaifa kunaon la yastari henteu meuli itu si umman al-ahroro ka pirang-pirang jalma nu merdeka bima'rufihi kalawan nyeun hadena itu si iman bahwa mangka ari itu ma'ruf a'udzumu eta leuwih gede naonana sawaban ganjaranana. Rawahu Abu Ghanaim an Ibni Umar. Ud kudu ngalayan anjeun man ka jalma la ya'udu anu tara ngalayan itu iman ka ka anjeun wa ahdi jeung kudu nuduhkeun anjeun liman pikeun jalma la yahdi anu henteu nuduhkeun itu man laka ka anjeun. Rawahu Al Bukhari. Aja ngajerit naon hajarun batu ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala pakola mangka nyarita itu hajar ilahi wa sayyidi abattuka kada wa kada sanatan
Ilahi duh pangeran abdi, wa sayyidi sareng gusti abdi, abadatu abadi ibadah ka gusti kada kana anu wa kada jeung kana anu sanatan dina umur sataun. Sumaja'alta tuluy ngajadikeun gusti ni ka abdi fi ussikanifin kana dadamparna jamban TWC. Faqala maka ngadawuh Allah, awa matardo an adaltu bika an majalisil qadad, awa matardo naha jeung henteu mikarido anjeun batu hajar an adaltu kana yen adil kami bika ka anjeun an majalisil qadati tina tempat diukna anu keur qadail hajat. Rawahu Ibnu Asakir an Abi Hurairah. Udibat disiksa saha imro'atun hiji awewe fi hirrotin dina sabab ucing. Sajanat anu ngerem itu imro'aha ka itu hirro, hata matat sahingga yen paeh itu hirro, pada kholat mangka ngasukkeun itu hirro piha ka itu mar'ah annaro kana neraka. Lahia henteu aya itu mar'ah atau amat eta mereka daharan itu mar'ah ha ka itu hirro, wasakot jeng mere nginum itu mar'ah ha kana itu hirro. Idhabasat dina waktu ngerem itu mar'aha kana itu hiro, walahia jeung henteu ari itu mar'ah, tarokat eta ninggalkeun itu mar'aha kana itu hiro, takulu barina ngadahar itu hiro min khosasil ardi tina jujukutan atawa gegermetan bumi. Rawahu Al-Bukhari wa Muslim an Ibni Umar. Uridot ditembongkeun alaya ka kami saha ummati umat kami bi amaliha kalawan pirang-pirang amalna itu umat, hasaniha tegesna alusna itu amal atawa umat, wa sayyiha jeung gorengna itu amal. Paroa itu mangka ningali kami fi mahasini amaliha dina pirang-pirang kaalusanana pirang-pirang amalna itu umat, ima total adza kana miceunan pilara anit toriki tina jalan. Waru'a itu jeung ningali kami fi sayi amaliha dina gorengna pirang-pirang amalna itu umat, annukhomata kana ngaruhak fil masjidi di jero masjid, lam tudupan anu henteu dikubur itu nukhoma. Rawahu Ahmad an Abi Dzar. Ifu kudu ngahampura aranjeun annisa innasi ka pirang-pirang istri na jalma-jalma, taifa mangka ngahampura saha nisa ukum pirang-pirang awewe aranjeun, wabaru jeung kudu nyieun kalusan aranjeun aba akum ka pirang-pirang bapa aranjeun, tabarro tah bakal nyieun kaalusan kum ka aranjeun saha abna ukum pirang-pirang anak aranjeun. Wa manjing saha jalmana ata anu datang hu ka itu umman saha ahuhu dulurna itu umman, mutanassilan barina anu ngaleupas, mutanassilan barina anu ngaleupas, falyakbal mangka kudu narima itu umman dalika ka itu ahu minhu tina itu mutanassilan. Muhikkon eta bener ayana itu aku, kana bukti itu aku, au mubatilan atawa anu batal, maksudna henteu bener. Pailam yaf'al mangka lamun henteu migawe itu si iman, lam yarid mangka moal datang itu si iman alal haudi kana talaga Kausar. Rawahu Al-Hakim an Abi Hurairah. Alimu kudu ngaji aranjeun auladakum atawa ngawurukan aranjeun auladakum ka pirang-pirang anak aranjeun, as-sibahata kana ngojay, warimayata jeung kana manah papanahan, wa ni'mu lahu wal mu'minati, wa ni'mu jeung duh kace wa ni'ma jeung duh kacida alusna naon lahu wal mu'minati ka ulinanana awewe mukmin, fi baitiha di imahna itu mukminah, al-mirzalu ari ninun,
Wa idza da'a jeung di mana-mana ngondang kakak anjeun saha abawaka indung bapa anjeun fa ajib mangka kudu nyubadanan anjeun ummaka ka indung anjeun. Lamun aya pangondang atawa panggeroti indung bapa anjeun maka leuwih kudu diheulakeun panggero nu jadi indung. Tarwahu ad-Dailami. Amalul jannati sidoku, amalul jannati ari amal ahli surga eta asidoku jujur atawa bener. Wa idza sadaqo jeung di mana-mana bener saha al-abdu hiji hamba birro maka jujur itu si abdun. Wa idza barro jeung di mana-mana bener itu si abdun amana mangka iman itu si abdun birro teh gawe hade atawa kieu logatna. Wa idza sadaqo di mana-mana bener itu si abdun saha wa idza sadaqo jeung di mana-mana bener saha al abdu hiji jalma atawa si abdun birro tah gawe hade itu si abdun. Wa idza barro jeung di mana-mana gawe hade itu si abdun amana tah iman itu si abdun. Wa idza amana jeung di mana-mana iman itu si abdun dakhala mangka asup itu si abdun al jannata kana surga. Wa amalun nar jeung ari amalna ahli neraka eta al-kadzibu bohong. Wa idza kadzaba jeung di mana-mana bohong itu si abdun saha kahareup. Wa idza kadzaba jeung di mana-mana bohong saha al-abdu hiji jalma atawa hiji abdun fajaro tah lacut itu si abdun. Wa idza fajaro jeung di mana-mana lacut itu si abdun kafaro mangka kufur itu si abdun. Wa idza kafaro jeung di mana-mana kufur itu si abdun dakhala mangka asub itu si abdun annaro kana neraka. Rawahu Ahmad an Ibni Umar. Alaika wajib ka anjeun bitaqwallahi kalawan takwa ka Allah. Fa innaha dasanyana itu taqwallah eta jima'u kulli khairin kumpulanana saban-saban kaalusan. Wa alaika jeung eta tetap wajib ka anjeun bil jihadi kana jihad. Fa innahu dasanyana itu jihad rohbaniyatul muslimin eta dipikasieuna ku pirang-pirang jalma nu Islam. Wa alaika jeung wajib ka anjeun bizikrillahi kalawan eling ka Allah wa tilawati kitabillahi jeung maca kana kitab-kitabna Allah. Fa innahu dasanyana itu zikrullah nurun laka nurun eta teh cahaya laka pikeun anjeun fil ardi di muka bumi. Wa zikrun laka fis samai wa zikrun jeung dicaritakeun laka pikeun anjeun fis samai di langit. Wahzin lisanaka illa min khairin. Wahzin jeung kudu ngonci anjeun lisanaka kana lisan anjeun illa min khairin angin tina kaalusan. Fa innaka dasanyana anjeun bidzalika kalawan itu mazkur taglibu eta ngalindih anjeun as-syaitana atawa ngelehkeun anjeun as-syaitana ka setan. Rawahu Abu Ya'la an Abi Sa'id. Alaika wajib ka anjeun bihusnil khuluqi kalawan alusna akhlak. Watulis somti jeng lilakna cicing atawa repeh. Fawallahi mangka demi Allah nafsi anu ari diri kami biadihi eta tetep aya dina kakawasaan itu ladi ma tajammalal khalaiku ma tajammala teu aya alusna saha al khalaiku pirang-pirang makhluk bimisliha kalawan misilna itu husnul khuluq wa tulis somti. Rawahu Abu Ya'la an Anas. Alaika netepan ka anjeun atawa misti ka anjeun bijummalid du'ai wa jawami'ihi kalawan alusna ngadua wa jawami'ihi jeung ngumpulkeunana itu doa. Kuli ucapkan ku anjen Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimta minhu wa ma lam a'lam. Allahumma ya Allah inni saestuna abdi as'alu etanyuhunkan abdi kaka gusti minal khairi tina kaalusan. Kullihi tegesna sakabehna itu khair ajilihi terehna itu khair wa ajilihi jeung lilana itu khair ajil dunia ajil akhirat. Makana perkara alimta anu uni ngagusti minhu tina itu umma wa ma jeung perkara lam a'lam anu teterang abadi kana eta umma. Wa as'alu jeung nyuhunkeun abdi ka kagusti al jannata kana surga. Wa ma qarraba wa ma jeung kana perkara
qoroba qoroba anu ngadeukeutkeun itu ma ilaiha kana itu jannah min qaulin au amalin nyatana tina ucapan atanapi tina padamelan. Wa a'udzu jeung nyuhunkeun pangaraksa abdi bika ka Gusti minan nari tina neraka. Wa ma jeung tina perkara qoroba anu ngadeukeutkeun itu ma ilaiha kana itu nar min qaulin nyatana tina ucapan au amalin atanapi tina padamelan. Was'alu jeung nyuhunkeun abdi ka Gusti mimma tina perkara saala anu tos nyuhunkeun abdi ka Gusti bihi kalawan itu umma. Bitulah kitu mimma tina perkara saala anu nyuhunkeun ka Gusti bihi kalawan itu umma kana itu umma saha Muhammadun Nabi Muhammad. Wa'udzu jeung nyuhunkeun pangraksa abdi bika ka Gusti mimma tina perkara ta'awwadha anu nyuhunkeun pangraksa minhu tina itu umma saha Muhammadun Kangjeng Nabi Muhammad. Wa ma jeung tina perkara qodaita anu tos mastikeun Gusti li pikeun abdi min qodoin nyatana tina qodo faj'al mangka muga ngajadikeun Gusti akibatahu kana akibatna itu umma rusdan kana anu bener. Rawahu Al-Bukhari anis Sayyidati Aisyah. Alaikum bil abkar, alaikum misti karanjen bil abkari nikah ka pirang-pirang parawan. Painahuna dasanyana itu abkar, a'zabu afwahan, a'zabu etalawih tawar, tiis, naon afwaha, naonana afwaha, cangkemna itu abkar. Wan taku jeng lewih bersih, naonana arhaman, rahimna wa ashonu jeung leuwih loba naonana aqbalan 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 teh janinna atawa pianakanana wa ardo jeung leuwih rido bil yasir ku barang anu saeutik minal amali tina amal atawa pagawean. Rawahu Abu Nu'aim an Ibni Umar. Alaikum mistika aranjeun bisidqi kana bener. Fa inna sidqo dasanyana bener yahdi nuduhkeun itu sidqi ilal birri kana kaalusan. Wa innal birra jeung sanyana kaalusan yahdi eta nuduhkeun itu birrun ilal jannati kana surga. Wa ma yazal jeung teu eureun-eureun saha ar-rajulu hiji lalaki yasduku eta bener itu si rajul. Wa yataharro jeung nya-nya itu si rajul as-sidqo kana bener. Hatta yuktaba sehingga yen dituliskan itu sirajul indallahi mungguh Allah siddiqon kana jadi jalma anu loba benerna. Wa iyyakum jeung kudu sieun aranjeun kabeh wal kadziba sartana bohong. Fa innal kadziba dasanyana bohong yahdi eta nuduhkeun itu kadzib ilal fujuri kana lacut. Wa innal fujura jeung sanyana lacut yahdi eta nuduhkeun itu fujur ilan nari kana neraka. Wa ma yazalu jeung teu eureun-eureun saha ar-rajulu lalaki iji jalma yakdzibu eta bohong itu si rajul wa yataharro jeung nya-nya itu si rajul al-kadziba kana bohongna hatta yuktaba sahingga yen dituliskeun itu si rajul indallahi mungguh Allah kadzaban kana jalma anu loba bohongna. Rawahu Al-Bukhari. Alaikum mistika aranjeun bisidqi kalawan bener dina kalakuan. Painahu dasanyana itu sidoku eta babun lawang min abwabil jannati tina pirang-pirang lawang na surga. Wa iyyakum jeung kudu sieun aranjeun wal kadziba sartana bohong. Painahu dasanyana itu kadzib babun eta teh hiji lawang min abwabin nari tina pirang-pirang lawang neraka. Rawahu Al-Khatib an Abi Bakrin. Alaikum mistika aranjeun biqiyamil laili kalawan salat tina waktu penting. Painahu dasanyana itu qiyam eta da'bu solihin. Eta da'bu solihin kabiasaan atawa tapakna jalma-jalma anu saroleh qoblakum anu samemeh aranjeun wa qurbatun jeung mikadeuheus jeung deuheus ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala
waman hatun jeng mentak nyegah itu pi'lun atawa qiyamul lail anil ismi tina dosa. Watafkirun jeng matak ngiparatan itu qiyam lisayyiati kana pirang-pirang dosa. Wa matrodatun jeng matak nolak itu qiyamul lail lidda'i kana panyakit anil jasadi tina jasad atawa tina awak. Rawahu Ahmad an Bilal. Alaikum bil qana'ah, wallahu a'lamu bis sawab.